Ada apa tuh cerita bangkong hijau? Kumaha gitu? Jadi kia cerita nak. Lamun urang mah mangkatan kemana-mana, urang nincak bangkong hijau, urang bakalan menang jodoh anu goreng. Alah. Apa inya deh? Apa di mana mana? Bagi apa cek Google? Ya Allah, Google deh. Ke. Nah undi. Pantes urang menangkan si Junot. Apalin si Junot kumaha budak nak? Yang ngesi dong, aku cewek pokoknya mah. Wish, langsung gitu. Emang kumaha gitu? Kiyanya cari tanah teh. Pas orang ngulin ke gunung, pas lempang teka aja orang teh ngelayak bangkong keja. Tangis gitu teh. Ya langsung we pas balik titir gunung teh pas nges turun. Menangkan si Junot, anu kucel gitu. Ya ngulin budak laki tuh. Nges kucel hidung nih. Pokoknya mah laki tuh we, budak mah. Sabar-sabar, ken we nya. Emang kumaha gitu? Mana mah sanasib jeung urang. Kek, gini bisa sanasib jeung si Riani. Kumaha sih caritana? Kan baheula urang pas keur peuting-peuting hayang ka WC. Pas balik ti WC, ujug-ujug aya bangkong hejo. Atuh teu kahaja katincak ku urang. Ayeuna we menangkeun si Rudi anu goreng. Kan sabar we nya. Mana si Ribai? Kan mau ngomong halus wae atuh nya. Nya Ira atuh. Pira ku kabogona jar lek Ira mah kabogona cari. Kira co. Teman di papa teman di percaya nya. Kira ku abi tinggalian heula nya. Antosan. Nah, yo. Ih, tapi dah kasih. Resepnya. Geus ah bisi barogoh ah. Lah, pira ge eta mah foto hungkul. Oh, ieu nempok urang teh ka dieu. Oh, ka dieu geuwat. Maneh nya pika sebelah ku abi telepon heula, heuh. Tungguan, awas ya mun barogo. Awas ya pokona mah. Halo? Di mana ya? Ka dieu nya ka sakola. Ayeuna nya. Uhun. Kasep. Ih, ngasam ih, mana teh cendil pisan. Ya, emang saha ieu teh? Kamu kurang masih mana ieu? Kasep. Nya tuh bisa menangkan si eta kumaha? Mana cuy? Ieu. Ya mungkin. Si ieu bogohan ka urang teh mun ka siwer matana. Ah, gening kumaha teh sang menangkan si Ira? Ah, dabil pasar hoe kena takdir. Gini gitu, emang kumaha? Jadi kieu ari hoyong kurang cerita nama. Waktu abi jalan-jalan jeung barudak ka sisi pantai Batu Karas. Pas liburan. Nah, pas jalan-jalan di sisi pantai, teu kahaja lakan nicak bangkong hejo.